Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Kan teh beja uat teh balik mah bulannya. Nah lain. Bener tadi tanya teh pikiranmu ke kemana? Tanya mikiran naon. Kan tadi beja magrib heula. Eta mana rek ngomong naon bisi? Nah si eta tuh kawan ka sahabat nih. Bari kocek kopi ge. Ieu. Betul. Dengke nya pan kieu aya urang. Lamun misalkan aya sistem arisan nya. Urang musyawarah nya saeutik gedena 10.000 mah lamun meunang saweran tah. Terus kocok eta teh saheula anu meunang teh lah. Ulah bae ya atuh serius. Dan jelema eta engke lamun di mana si Uwa merah di job da engke kocok bagian saheula gitu saweran teh. Lewat pemilik we. Mun nu ngaranna lila nyawanya gitu mah. Lahir jadi abe mere di job maksudnya ka kitu. Jadi terikat ku job. Heeh. Oh aya terikat ku arisan. Nah, misalkan arisan eta ka urang heula misalkan nomor hiji. Urang masih bawa eta arek 1 juta, arek 1.200.000 misalkan misalkan copot 100 jang admin. Uang kas, uang kas. Anu 11 di bawah tangke teh jadi teh si teh mere di job ning jang tanggal hareup cenah beuneunan. Tangke kocak bagian saheun. Oh, ngan meunangna 200. Bagian pimpinan ngan meunangna 200. 70 bagi 7. Nggak pernah dan gitu. Oh, urang mah pernah nyejen. Masa di bawah teh 5.000, 15.000 oh. Menang 15.000 dibikin ka si BI KB. Eta menang 30 ning gua basa di ditu teh ning. Ya, menang saweran semua poin 15.000. Basa harita 15.000 ya sehari. Heeh. Di Bobojong. Dinya ka anu gua dari hareup. Ya penyanyi dua ah nggak bikin ke penyanyi. Lain kieu nong arisanana. Ya, sual job ya tanggal 20. Hari tabu lain saweran kabeh. Saha bikeun. Misalkan menang 500 sama. Kayak pas giliran tanggal 25 yang 2 juta eta kumaha model kitu. Ya kosong deui we.